Aya. Aya ieu. Ting ka mana mah bieu teh kaluar ulin meureun. Oh, hayo atuh. Eh, nawaran mah. Heeh, gae. Sayurkeun nah. Ting ka mana nini nini teh teh da ulin cenah. Teuing ting ka mana mah. Ada nawaran mah ala we. Heeh. Dia tuh dia ka jero heula ulin. Hujan. Ini naon teh ngalas naon? Lah walu kamari we nawaran si Emak teh walu teh kalah we ayeuna hayang da. Nengko. Pelok ngalah waluh aya. Ini tas teh kamari iya ayeuna mah. Ayeuna mah. Aing mah naon aya jelema kitu. Mun dititah ku aing ribut ngalah. Ayeuna mah geus eueuh. Ayeuna ngalah. Oh, dan ini eta mah koret tiba abang kudu begitu nawaran kudu alam. Pesugan teh embung aing mah teh. Coba eta ngalah nu di dieu, dinya eta di dinya geus eueuh di ditu. Astagfirullah. Mumpung keur saya meureun. Nah mah teh elingna teh yakin jelema teh. Sugan teh beuki ku aing teh diantep teh kamari teh beuki alah dia teh di ditu. Oh, ini koret kitu mah udah bakat kudu ribut alah kabar ku aing buru alah. Oplok. Ribut kabur buru. Ongko teh jeung si eta ngalayan bagus teh di. Ada aing Iya ada cerita pasti lah. Kamari dititah di alah cenah. Aing teh diingkeun, ingkeun aing mah nawaran teh kamari ieu. Aneh abang ditawarkan di alah diulah. Ingkeun hingga tinggal galatak-geletek pat siki deui meureun nya waluh teh. Ai si Ece sok ku aing teh nongtot ka jelema teh. Ya, mewah aing mah jelema kitu teh. Aing kabeli tawar-tawar kos nu api lain geura. Coba nyokot nu parangongna aing teh nya anu parangongan eta mah yang teh nu leuweung tuh nu itu gawing. Belegug deui. Jisir meureun mantog da ge kan ka dieu deui kan make kitu mah. Oh, eta kagok ge si kagok we tawaran ku aing hare-hare kos nu heueuh teu bareuki. Mewah aing mah jelema kitu teh.